Alam dunya estuning kabungah taya papadana. Harita mama geus tigindina ati boga kawajiban sangkan anu jadi anak bagja dunya akhirat. Anaki non geulis pupunden hati mama. Waktu teh geuning asa kacida samporetna, asa kamari mama ngais jeung nungtun hidep jeung karasa ayeuna geus nepi kana waktuna hidep kudu miang hiar pangharepan hirup. Lalakon kahirupan urang bakal jadi carita anu salawasna manteng dina hati sanubari sayang. Insyaallah mama bakal ridho pidua ati mama jeung bapa teu kedah dipunut sayang. Estuning bakal salawasna ngocor kanggo hidup. Teu hilap mama oge neda.